Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafina wa maulana Muhammadin Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ashabihi wa dhuriyatihi wa ahibatihi wa atba'i salata wa salaman da'imani mutalazimani ila yawmil qiyamah amma ba'du falikahu min syarayil qadimah istamara hatta fil jannah wal aslu fihi al kitab wa sunnah wa minal awali qaluhu ta'ala a'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim wa angkul ayyama minkum min ibadikum wa yumaikum biyakunu fukara yukimullahu min fadlih wallahu wasi'un alim. Wasani qalu nabiyina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam man habba fitrati falyastasina bi sunnati wa min sunnati an nikah hadis manana wallahu a'lam wa rasuluhu bi haqiqatil murad. Nunggu singgurin di kehormat pengatur waktu pembawa acara memberi kesempatan anjana parantos nyerutkan waktos masyarakat lapangan kanggo cuma rios dinararaga ngiring ngaban bestua ka nun tenggal nikah panganten baru masyarakat barungahnya usami hadir panganten bari menuntut barinung. Maka mudah-mudahan waktu sarang tempat nu dianggo ku pribadus ieu ngajadikeun waktu tempat anu manfaat maslahat kalayan janten amal biasa ngahasilkeun pahala anu berlipat ganda di alam jasa amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin mukarromin para pewaris nabi, ahli waris para rasul, para ulama, para jinan, para kiai, para ustad-ustada, termasuk kader-kader penerus para santri, santriyen, wasantriawati yang sangat kusimpering dipicinta serta dinaik kesempatan ngadidil doa mudah-mudahan sadayana para pewaris rasul jeung nabi diparaskeun yuswana disarengan sareng calageur balageur palintar balener terutamina panjenengan anu nembet ubalik harapan ubalik muda mudah-mudahan anjeunna pawas yuswa hasil cita-cita ilmu nu manfaat kalian engkena sing dipasihan jodoh
anu sakupu itu sarang anjeunna sakupu jeung sanderima nya keunae geulis biasa beunghar kadar pinter turunan alus teh naon ieu urang teh ngawarna kitu ge eta nu kupu teh teh jeung santri sanderima sok rada olo-olo keneunya simkuring nawaran jami beunghar nu hayangeun ka santri dan kacet tepati sabarha surohna kata singgal yun dak santri padahal panumpang nanti loba diantarana kabun haranana bari parantos gadukun pasanten yang kacet rupa tepati sabarha ngagali yun tayo nanti kembali pun hari kemarin asal beli semar gitu nya kira-kira itu padahal ini terus dibahas begini. Geulis mah cenah paribasa sepuh bogoh sajongjongan cinta sajirangan kadituna mah pangabutuh kaya tungtungna maka kari alus mah entong manang-manang teh rupa dan kita bakal luntur yang air rupa mah kan bisa diservis kan dan bala mah namanya ujung-ujung jalmi selajan tumbul ge di dandanan mah ah gorengnya mah padahal ari hadis agama mah memang teu kahul maratu liar bain ya lima liha di diniha oli jamaliha oli nasabiha tapi eta teh diteangan sakolong langit mah teu kapangi beunghar geulis pinter turunan halus jadi kan kapangi teh komo prak-prak di tebok mah siga mah kapangi lompat ka kadupana aya hiji-hijieun geulis jeung beunghar dan turunanana tukang adu hayam. Jadi terikan nyagulu lompat ka Cianjur aya 64 beunghar pinter geulis turunan alus anu umurna geus 70 tahun. Kita biasa sabatur nyamanya orang 70 tahun geus kumaha barang urang gua aya nu weuteuh keneh mucakan ari hek teh baturna bungeun urang mah nyongsong yang batur bungeun jadi pakeukeukeukeuh teman-teman teh teu pakeukeukeukeuh pada hayang urang geus hayang batur geus embung jadi lapor nuntung nama kumaha tu balikna pad-pad beda tidin pilih jana ku anjen isti anu arus ada makna minimal merek santriatnya kira ku salah sih kan ayo milik santriat mah dina teu balik lagi gampang nyarekan anak ya kang maklun dan jana meren itiku maha santriat teh gantung kahubul mas santri ikasalaki pentaran kia kari kitu meren nyarekan anaknya. Nah, benten sarang menang nyanak istri tina luhurin gorong-gorong. Kadang-kadang menggorong dicarikan teh malikan. Nah, kenapa jana hayang ke aing? Pan uu aing mati nat luhurin gorong-gorong. Paling gitu berenya malikan anak. Sugan tewe tadi nama dewe teh pan disebutnya santri. Hayang Islam keun maneh tadi nat teh. Hayang teh kalakah teh menang di Islam keun ya. Terah kaburan kepengaruhan mata pilih anu alus agamana minimal santriat kadar gelis kira ku ngaran gelis make goreng gelis dan ku ngaran ada gelis mata kungsi ditaksir ku ngaran ke gelis kurang alus cacana namina gelis ah percaya we ku ngaran kira ku gelis goreng alusnya. Alhamdulillah, mata kang maknun pokok berbagai meren ya teh gelis gitu. Dah doakan usadayana yang mau ditikahkan sambil gua meren ya. Iya sambil gua cah gak cah kira-kira beres mah ya teh sambil gua
Aya na nyebut parat pamenong teh. Kayaknya hoax. Kira-kira. Kira-kira teh. Cuman yang dikira-kira itu nyata. Oh gitu. Sabab lamun henteu acan duhul bisi kocewan. Panas hajat bebeakan. Panas kaituna teh kumaha? Diberes sebenarnya. Buat nanti aduh hanya kak makmun santri barika sep. Hanya kak cek nilis teh. Hanya kalau penawan. Hanya kak. Penawan makanya hanya kak tuanin lepas. Hanya kalau penawan. Yo ATM nak cina. Itu jadi kawas belum atau kawas poe iya poe non kawas melakui dari muka poe itu pas kapuka kamujanan kedah nate panginten area anu cocok yang kaya mah kudu ngabang kelingi sebenarnya. Nah gitu insya Allah pengabang gelingisme digana tentram gitu. Maya susulan nanaun tahno mawi disunat ke nana walimatul arus kedah kos abus teh gitu. Jadi walah walimatul arus walimatul abus jadinya sunat nah. Tapi insya Allah ya maaf bacanten sok sanos barin ke dites gelah sate acana konsa palina mah gini ngemehna teh sok dites gelah. Jana maja kita bisa ngecewakan kena mending tes kelaki ayuna untuk nanti kekarek ke dua bulan di sana juru itu jadi tes kelam modernnya insya Allah ya main beres doakan bisa lainnya sing lancar lancar pengantena lancar kahirupanana disarankan sering kahuripanana. Yang di Allah subhanahu wa ta'ala hitob ka para wali kasepuhna wa angkiul ayyama minkum min ibadikum pek karawinten kumarane abdi anjen amat anjen anu masih keneh lalengo berarti hitobna ka bapa ka aki wali mujbir kata nabi imam baren wali keaya wali mujbir saderek walina wali ber mujbir terbiasa maksa kedah idnan lutfon idina terang-terangan naros daik tek maneh dikawin ku kang maknon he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 h
mangga kagadah kitu lamun teu kitu ditikahkeun ku walina teu sah budaya idnan mukon daekna teh terang-terangan itu insyaallah mamari diparas kasumuring idin mukon cirina idin teh nepi ka nutur-nutur ka ditu balikna dibawa deh kuno bogana ulah ku batur kira-kira teh eta geus idin mukon wali kuat mujbir. Alhamdulillah lancar ayti ayna ka penggerma tantun ti ayna ka payun mudah-mudahan ti ayna ka payun oke segala lancar pertamana panten lancar kahirupan menuju kahuripanana perkembangan ilmu manfaat sok sanajan bari ilmu teh salit sewa doaya nu dipasen ilmu ku Gusti Allah loba sewang atau gelding sewang ayo ge saeutik sewang kusabab saeutik sewang naon urang leujeun takaburna ku urang sadaya upami urang gumantung takabur ku ilmu salit sewang gaya bahan takabur jeung urang sadumeh dipaparena ilmu lantaran ilmu urang teh saeutik tah anu saeutik ieu mudah-mudahan sing jadi loba nya loba naon loba pangamalanna pasti loba manfaatna loba manfaatna pasti loba barokahna lamun barokah mah naon rupa cita-cita urang nu sae pandangan agama pasti laksana
Nah, lamun teu barokah, sabab teu barokahna teu mangpat elmuna. Mun teu mangpat elmuna berarti teu barokah ka dituna. Mun teu barokah laksana kahayang pasti rada ngagujud. Kahayang teh hese laksanana hese tina kana. Boro-boro nu elmuna leutik sanajan babasaan sok aya ning basa kampungnya. Wah, cing mah eta mah elmu teh gede cenah. Segede kumaha cing gedena elmuna? Lamun ditasbehkeun disarupakeun kana gunung bengbreng. Sarwa teh jeung gunung bengbreng. Leuwih cenah. Aya kitu tah ukuran gedena teh. Padahal teu katingali jentulna kieu ari gunung mah bangsa hiji tiasa katingali ku mata kepala. Ari elmu mah sanajan bolodog-bolodog make kacamata ge moal katingali ageungna teh. Ngan pangenten ukuran bangsa maknawi urang, bangsa hate urang ieu jelema teh elmuna gede sabab kaluarna dina letahna dina lisanna teh rupa-rupa urang. Jadi hitungna gede. Taya mudah-mudahan nu salit sing janten seueur anu ari oge sing janten ageung. Ageung pangamalan, ageung manfaatna, ageung barokahna. Dina kanan sarupa pamaksudan dunian wa akhiran. Amin ya Allah ya Rabbi. Jodohna mudah-mudahan sing paraos teh sing panjang panjang yuswana panjang jodohna sing diwaris putra putri kamu generasi penerus agama nusa jeung bangsa anu solihin solihat. Amin ya rabbal alamin. Lain panganten unggul panganten urang sadayana kitu lain kahayang teh. Hirup teh sareng hurikna jembar akal milik rizki kalayan diwaris putra putri anu solihin solihat. Amin ya rabbal alamin. Salajengna kaum muslimin wal muslimat sadayana dina raraga pernikahan ieu merupakan suatu tanda kebesaran Allah sang penciptana sehingga diantawis ayatna nu kedah ditikahkeun kunu janten sepuh-sepuhna putra putri putra sareng putri di mana parantos dugikana baleg bahkan merupakan hak anu perlu dicumbuana sakumaha Rasul ngeningakeun wa atu kula haqqin haqqo kula bi haqqin haqqo laksanakeun cumpanan setiap tiap anu ngagaduhan hak hak sareng kewajibanna kudu dilaksanakeun. Ayeuna sepuh sebagai wali ngabogaan hak anu janten putra tilu rupa. Nu kahiji kabudak teh begitu lahir kedah dipasihan merupakan hak janten sepuh dipasihan nami. Kalayan namina ulah samarangan, ulah gagabah ngaranan. Kudu ku ngaran anu sae cek agama. Eta merupakan suatu hak kewajiban pertama kanu janten sepuh kanu janten putrana kedah masihan nami. Margi yenami teh gaduh peran utama dina kahirupan urang beragama, berbangsa, bernegara. Dina agama anjurkeun ieu budak kudu dipasihan ngaran. Bujeng-bujeng ngaran jalmi sakalipun Allah nu maha kawasa maparinkeun ilham ka Nabi Adam alaihissalam, maparinkeun ilmu ka Nabi Adam, pertamana mah ilmu ngangaranan sakabeh makhluk Allah. Sehingga eta ilmu bisa ditarungkeun sareng para malaikat anu malaikat seueur bari parantos lawas umurna ditarungkeun jeung Kanjeng Nabi Adam alaihissalam, para malaikat sadayana rangah. Naon sabab eleh kana paneri kahirupanana model Kanjeng Nabi Adam. Sabab Nabi Adam ku Gusti Allah dipasihan keistimewaan, dipasihan ilmu. Ilmu na harita katarek dipaparina ilmu ngangaranan sakabeh makhluk Allah. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Allah maparingkeun ilmu ka Nabi Adam kana sakabeh pirang-pirang ngangaranan. Maka tugas pertama sepuh kana jeung putra ngangaranan putra kungaran anu sae. Kitu mana anu sae teh nyaeta anu makubida wa mahumida. Nu eusina aya pengabdian Abdullah atawa anu puji seperti Muhammad, Hamid atawa Mahmud. Teu kudu tanggal nya neangan pingaranan pingarananun teh
kalah heula asmaul husna boga budak anak incu 89 mahi ku ngaran asmaul husna. Ieu mah neangan pingaranun tina komik. Neangan pingaranun tina majalah. Masya Allah. Atuh ngaran teh neangan kusumna teh Wati. Nu panggedena Lisa Wati. Nu kaduana Kutu Wati. Nu katiluna Kuar Wati. Karena otetnya. Nah, jadi eta ngaran kurang beres. Sanajan Wati bahasa Arabnya, misalkan Wati bahasa Arab teh naon? Bisa dilogarkan ku para guru, Wati teh neel cenah. Nah, ayeuna Wati teh ngabongkar liang bujur. Itu ngabor bujur. Ngadupling keurangnya. Mata kajeng ulah dengaran budak awe sakitu gelisna tapi kawati ngaranna. Tapi eta kan hampir anggal kampung ya aya ngaran istri kitu. Itu saha cenah eta teh budak teh ngaranna Neng Wati. Jan bingsa hubungan teh sareng Neng Wati. Kajeng jan jaman hubungan jeung Neng Wati. Tah ngaran saya ieu mah kaleresan. Ngaran Sunna Lilis berarti ngaran bahasa Arabna Fawjiah gaya tah. Jadi sunahna adatna kabawa meureun Arabna kabawa. Teras deui carogena ngaran kitab Johar Maknun. Karangan ulama besar mulai di negara Mesir. Ulama ahli talaqquh Johar Maknun. Maka kalau teu bisa eusina dewa teu ngaran. Ya kita pun buka acan kita pernah di beberapa waktu baru bisa. Gini kita alis ngaran nanti nak kitab. Ting kumaha badan warisan di sepuna, duka ting sepuna ngaji tadi nak pernah kita etak kitab. Duka cenah cek batu. Pasti ikut dengaran. Berarti mata kita ke terangan ngerinya remana. Saya dengaran. Johar teh hartosna permata, maknun anu katutupan gitu. Inten anu tertutup teh itu gayanya mata anu ngaran inten mas saradege di mana-mana sebab barang anu berharga tarang temrak-temrak gitu hayang-hayang apaleun ge disumput-sumput eta permata anu tertutup. Tah ieu ngaran parantos sae kantun panginten ngahayati usina eta ngaran mudah-mudahan sing jadi permata anu mahal hargana dina kahirupan sapopoena berumah tangga sareng beragama amin ya rabbal alamin. Teras deui kewajiban nu janten sepuhna geus dibere ngaran ieu budak teh wa ayu anti mahul kitab. Cina biseun maca kitab pertamana kitab suci Al-Qur'an. Alhamdulillah nya urang di setiap-tiap kampung aya para ulama, para jenan, para kiai nu ngadidik urang kali di kawitan dialajar maca Quran dimiti ejah-ejahan logika ngalajur sareng fardhu ain sok dipapatahan ku guru-guru anu aya di masing-masing kampung. Mata kudu didoakeun ajengan kampung mah saleresna mah upami katingali secara lahiriah eta bener-bener ikhlas ngamalkeun ilmuna. Ya kadang-kadang pan inung bapana teranyeleh-nyelehkeun acan. Datang budakna kabawakeun ka babaturanna coba dari urang ngaji yuk ka mana ka ajengan saha ka jeung maklum nya ka ajengan Asep cenah ngaji cenah ka ajengan Asep kitu tah tos kitu ngajina ka ditu teh kabawakeun jaah meureun budak kitu ceuk ki Asep teh ieu budak saha cenah ieu. Betul, ini sah bapa. Nanti apa ada balik nak panggil di jalan, berana panggil di panggulinan. Kenal jenah jangka dek ngiri ngaos besok benar ngaji. Mual di kebah ke, ini sana jangan beri datang sorangan kenyak ku ajengan teh. Itu di papa taha. Sumbing ke ajengan Anton. Kemana mana? Siapa mana? Udin. Siapa pak? Mudan. Ek naon ka dieu?
hiji esok mau dikirkan tong siya naon terak mal gitu mah lu sumping ke tempat pengajian boro-boro diselengkan poinung bapaknya kewajiban ajengan ngabina umat ngadidik umat lain tidak tepudu diseleh-selehkan itu buat pikiran enung bapaknya terima ke orang tehnya pembatahan alhamdulillah manfaat ilmu deh da orang oge bareun masandren bare to kadang-kadang kurang ge jadi kiai teh teu diselehkeun ku bapa teh bare matak nian mun aya budak datang ke sorangan teh ah ditarima we seueur eta nu ka pasandren dongkap masrahkeun timiti sirah nepi ka beuteung kitu sirana hayang pinuh ku ilmu cenah beuteungna hayang ulah lapar esok raja kelet di tukang aya weh liang tayan waya kalau ndaya pasti ana biji cicing ngaji ngaji tara-tara nu saru mangat ngaji teh nu kitu nu geus balikna ka lembur teh merenang ilmu sebab ngalaman masyarakat ngalaman ripuh kitunya di pasantren balikna teh jarak dini nu kadang-kadang keur kobong nama pada moyo pada nyepa pada naplek pada neke pada naon tapi sabar jeung tawakal. Kita frustasi juga nanti, aduh. Dari kanan cita ribu kening pada neke, pada nyepak, muntah. Ah, kena. Namun sebab hina narimakun, yang orang teh jalmi hina, kelas menengah kahanak, oh, nanak-nanak, tapi hayang boga ilmu, cicik pada naplek. Okay. Batur menang halawa, manena ngiluan, boleh. Padahal. Pas manehan anak, teramawa halawa, ada tebu gaun. Batur dicarikan ke siang nurut cenah ka batur siap cenah perlin tu hayang ka kok cagur ya pak guru bare bari mate kitenya sabar we pada kumaha-kumaha kita eta insyaallah asal karma kadang-kadang teraikeun mah santai na ge urang mah teh teh mah santai moal bisa masyarakat tu bener pas ribu nu bangar paling na ge sarapola arusaha kitu kelarusna tah. Nunggu peta ma'ah ni kelan gitar ini gorong-gorong. Rada lega hembosan ilmu penghadi kelan gitar di gorong-gorong pukuh beri segala ayah. Ya kan lu setuju, jadi lu kagablok di kelan gitar ya. Itu lu wajib membunghar adanya. Jika tu orang tu moga masih normal sakit mana ya lu kebalik asuh ke pasantren. Ayang buka ilmu, ayang menang darajat di dunia dan di akhirat. Tu kuruna teh tahyen uka dua nak. Murang kalih teh sina tiasaun maca Al-Qur'an. Terus kadieuna sina bisaun ngahartikeun Al-Qur'an. Kadieuna terus sina bisa ngamalkeun usi Al-Qur'an. Penjabaran hayang apal hartina Al-Qur'an berarti tawakuf kudu apal heula ilmu keur ngagali mana Qur'an. Naon? Kudu diala ilmu nahuna keur ngabarisan kira apal supaya apal baris Al-Qur'an beh dituna beh dina para kitab-kitab sebab mun salah ngabarisan berarti bakal salah artina ge dong bahasa Arab Qur'an hadis sanajan bahasa sunat beda baris geus pasti bakal beda arti contohna cara kiripik kurupuk koropak jeung krepek beda banget. Itu kalimah nama mirip tapi barisnya beda. Ku sama beda barisnya beda hati. Kurupuk mah dahareun jeung kiripik. Ai koropak mah beda duit urangnya. Ai kerepok mah bau. Bedanya hartina teh. Padahal itu kalimahna teh mirip tapi ku sama beda baris jadi beda hati. Tah dina bahasa Arab oge nu matak ku ulama tapi saparina jelema nu ngagedikeun kana tarjamah Qur'an mah kana ngaji al-manahu surat teh nanaonan cenah ka tanggal-tanggal mending langsung cenah kana Qur'an jeung kana hadis itu naon hartina cenah eta ilmu nahwu nu nalasri nu ngarias didenge-denge teh sada di sarana bangkong padahal ini sada bangkong bangkong bisa ngias meureunnya. Lain jelema nu ngias sada bangkong bangkong bisa ngias. Namun bangkongnya deket pasantren. Nah, padahal eta ilmu teh kabehanna deui keur nulungan kana maham Al-Qur'an.
Sabab salah sajina samroh tina ilmu na hujung sorok teh keur supaya bisa ngaraksa tina salah maca. Mun bisa ngaraksa salah maca kadituna bakal bisa ngaraksa karena salah ngahartikeun. Salah maca bakal bisa salah hartina. Mantap tawakkuf kuno apal dina ilmu alatna heula. Ari Quran jeung hadis mah eta bisa disebut sumberna sakabeh ilmu. Ilmu sejen kabehanna ge nyumberna kana Al-Qur'an sareng kana Al-Hadis. Ulah nyebutkeun eueuh tina Quran jeung tina hadisna ilmu musorob. Paneta teh tina Quran jeung tina hadis. Contohna sapertos cai ieu tah. Ieu teh cai asak diwadahan kana gelas. Di mana sumberna? Sumberna teh sungai beureunnya. Aya jalma nu nyebutkeun kieu kenal make cai dina gelas kieu. Nah kumaha kitu? Langsung kana sungai ka ditu. Jong ka itu. Aing teh beuki langsung dina sungai mah. Naon sabda? Lamun cek dokter eta mata ngaganggu kana kasehatan kudu diasakan heula. Aing mah na mah da tukang notor ka itu langsung. Itu sarajing domba barenya. Langsung jeung kana Quran jeung kana hadis tong make nyaman leuna musorob tah sarajing kitu tah. Orang mah genah cai kare ngoyog nya teh ieu bisa edit dia teh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya modar cenah kudu langsung kan itu. Aya ta mah gambarana sapertos kitu. Teras deui. Eusi Quran jeung eusi hadis teh ibarat mutiara nu aya dina tengah lautan. Lamun urang hayang apal eusi Quran jeung eusi hadis berarti awalna kedah gaduh kapal. Tuluy kapalna lain supaya kapal kudu boga kapal silam paranti teuleum. Kakarek bisa nyopot emas jeung inten anu di jero. Ayeuna kapal teu boga misalnya tongkang teu boga, ban oge teu boga paranti ngalun, hayang nyopot inten di jero laut, meunang mah. Paling gede kalebu beureun nya, padaran maneh teh. Jelema hayang ngahartikeun Quran teu nyaho ilmu nahu sorok. Ilmu ma'ani, bayan, teu apal, ilmu bade, teu apal. Hayang teuleum ka ditu. Hayang ngahartikeun Quran di kelebuh. Lamun di kelebuh di laut semat paeh. Paeh lamun salamet teu cilaka. Tapi ngahartikeun Quran salah. Teu make ilmu nahu sorok ma'ani bade bayan rek dikumaha ceurikna. Cilakana ka dituna, lain ukur semat paeh. Cilakana ka ditu kana neraka. Mata kuramah nges tong nyanyahwanan tuturkan para ulama sabab ulama teh warusatul anbiya. Tapi kuno barota kitu mah pan ulama mah naon cenah sarua jeung urang. Sarua jeung urang naonana ieu teh misingna lain. Yang meureun modal mah sarua jeung maneh. Tapi nu disebut ulama teh jalmi alim nu nyumber tina sagala ilmuna. Anu parantos gaduhan pisan warusatul anbiya. Menang warisan ti para nabi. Sadang ari nabi teu ngawariskeun sawah tanah, teu ngawariskeun duit, teu ngawariskeun dinar dirham, ngawariskeun eta ilmu. Sabab ilmu leuwih tibatan sawah tanah, leuwih tibatan duit. Itu kudu ngarti agama mah. Tapi anu jalma teu asup nurna nur iman kana hate teu insyirah hatena pastina bakal ngautamakeun dunia daripada ilmu. Entong nyaritakeun lain pangkat kiai, lain pangkat ajengan, lain teu nyaon ilmu. Kadang-kadang pangkat kiai sareng ajengan oge cenderungna dunia, dunia. Sok ya lamun aya santri teu kurang mah santri di dinya ajenganna boga budak awewe geulis hubunganna jeung santri. Ditampi ku budak awe teh. Hayang ka aing tah henteu ngadampal sepuh aing teh. Aduh, ceuk jang nur jaman aing di hoyok sapa jodoh kan ku putra akang teh. Tapi ah, kan bae ieu mah geus nasib bae meureun kieu. Aye rek di akalan ieu teh. Make info da budak guru, aing henteu duh ngaledek teh. Kita naon ngeunteu ngadampal sepuh mah. Pah mencakarek ngamunyet surat Yusuf cenah. Gedar surat Yusuf aing teh daekeun. Tah geus daekeun baru bapana teh satujueun. Yes. Ka kana mana eta?
Sedang HP cenah mana? Sedang ngobrol bisa? Yang bisa ha? Yang bisa ha? Kamu zaman. Rek naon sih hubungan jeung santri? Rek namulan puluh sih. Kata teh entong geus nu saya. Kadang-kadang ke. Geus siapa aing rek dijodohkeun cenah ka pengusaha besar. Di mana Bapak? Jakarta aing mah tanggung-tanggung. Cuk Bapak anak teh padahal Bapak teh teu kurang ajengan. Jadi baru rek dihubungkeun lantaran santri ka tempana bujil rek. Bapak nama santri, mau mana nama benghar itu? Paling itu benghareun, mana santri banyak? Ibu benghareun santri mah ya. Lamun ngitung-ngitung urusan dunia, mata begitu mungkin teh tajang Anton tanyakan. Teh usaha itu bukan modal. Teh tani itu bukan sawah. Kudu kumaha yang nge-skill. Kira aku kudu di PHK masih pemajikan. Ulah. Sing yakin. Ngaran hirup pasti jeung rezeki na. Ngan kacik urangna ulah sadome hirup jeung rezeki na ah cicing we di kerukasan. Lunta. Rek naon di dunia teh perining badan tu bisa jente. Kasab-kasab betulnya. Ah jangan kering kasab kita pembenangan. Hukena ari geus kasab mah. Urusan menang jeung henteu na mah lain urusan urang. Allah yaksimu rizqa Allah nu bagi-bagi rezeki. Kasakabeh makhlukna anu kabagian loba nu geus loba teh ditambahan deui. Ayeuna teu kabagian wae, lain teu kabagian teh. Da urusan dahareun jeung fakir mah cing sok saha di sakampung ieu anu teu dahar saminggu. Patoan anu teu make ae teu. Teu aya sempat eta mah diatur ku Gusti. Ngan ukuran keur kamewahan dunia padanya leuwihna. Tah syariat kudu kasab urang. Ngan lamun dina kasab teu berhasil atau ke tanggal-tanggal bilang ke tanggal-tanggal nguruskan gitu jadi nama gitu tak ada yang benghar gitu benghar kata ini nah jadi nuka dua anak putra urang teh kudusina bisa maca Quran ngahartikan Quran ngamalkan Al-Quran ngahartikan Al-Quran tawakuf karena kudu boga guru. Mangkana kudu di pasantren tuh, sina malah santren, di pasantrena sina ngaraji. Ulah kantun kaki di bungkul, indirnya hari ngaji nantu. Tapi ngaran-ngaran nama santren, masana jantai ngaji ayah barokah nama santren. Jadi santri ayah nama ada gini kumah di kekehan kudu ngaji tuh menang. Jadi pak kekeh. Ngaji isya teh, kekehnya dulu kekehnya teh. Nah kumah, malah sok diobrolan kia, saya bisa ngaji temennya. Nyuhaya hampir nama tak kembali tidak tukar dia ke akhirnya sholat berjamaah singgitol beridaan sholat sunat tak waktu ngaji ulah tinggalin sorokan ulah tinggalin beres ngaji mana perlu ngapal ke cicing di kopo depak sirung rumah kita kitab teh ayam nyawa pasti bakal megar ngalah mendek itu ulah yang bisa ngaji cemanya waru kaya nu ngawaru teh sawari kakarik sabingu mesti datang laporan ah cina gening abdi cina ngapal teh. Loba nanyarosan tinggir, ajar nanti kerana saya tak kerana betul-betul tinggal tu ke cina ngardu cara di kiai cina sampai kalau mana. Tong dianggap kata setan golongan cinta ngomong kita tu bisa nyamuk. Lain supaya jadi kiai cinta, cete. Lain supaya jadi kiai mah gampang, bisa maca Quran, cintanya beres tajwidna, terus parnu ayan apal, tah. Datang ke umur teh oh bar nomor caya jadi imam jadi naon jadi naon jadi kiai umur itu ngan keur masalah nguasai permasalahan di lembur di masyarakat naon masalahatul waqiah mimiti dina masalah perkawinan terus di pertolakan perceraian perujuan wah loba masalah muamalah jual beli kumaha nu halal kumaha nu riba. Loba permasalahan. Anu loba napisan mah masalah merasa penceraian atawa tolak di lembur teh. Tah perlu kakuasai. Ulah ditanya ke masalah tolak. Kayak orang anjuk ke lajen. Nah anjuk tuntun teh leungit kan kepercayaan masyarakat. Itu kumaha kiai teh. Ditanya ke nu kiai itu bisa ngajawab. Tah jadinya kakarek. Aduh hanya kak. Karasa jen. Ngedul teh. Loba nanyakeun lapor.
Jangan nanya ke itu, nanya ke dia teh, itu bisa ngejawab tak kakaknya. Ulah samat ukur jadi kiai unggul, perlu bisa yang harapan permasalahan. Sedangkan ari geus ke masyarakat pernya kabutuh masyarakat teh lain ngan sokur ibadah unggul. Muamalahna, munakahahna, termasuk jinayatna, nu kudu sangharupan teh lain jalmi anu baralageur unggul, termasuk nu baralangor, uciah bangklak, termasuk pamarentah pan kitu nya. Kumaha usum pemilihan DPR pandatan ka kiai. Nyuhunkeun doana sareng bantuanana, cenah dukunganana sareng doana. Sopan urang teh teu latihan bareng di pasantren kudu kumaha doakeun pipamimpinaneun ajeung taun ngadukung pipamimpinaneun. Kumaha jawabna tah? Insyaallah, kita urang nyampak. Insyaallah abdi didukung sareng didoakeun. Jalma anu aya kahayang baru-baru kahayang jadi pimpinan asal bener jujur didukung kita ku abdi. Oh cenah kudu didoakeun, didoakeun. Komo? Tah kitu didoakeun mah pandai ka jelema muslim, muslimin muslimat mah urang teh kosoknya nya geus mah batas salat oge. Yaitu Allah maghfir li wali walidayya walil mu'minin wal mu'minat asok ngadoakeun mah bae urang dipenta, ya dipenta. Terus ngadukung na urang, dukung jalma aya kahayang mah. Ngan urusan menang jeung teuna teu boga jaminan. Kumaha iradat Gusti Allah tah mah? Ulah ngambek kana teh pas nu datang ka urang teh teu meunang. Omongna teh lain pan, ai sugan teh kieu teh nya ke dipangaruhna. Bara teh didatangna, bari datang ka nya teh pan teu lengoh cen. Barang bawa cen. Mun kitu carana nipu cen kieu teh. Gagabah make nipu na sanu datang. Manehna sorangan datang ya, urang teu menta yeuh, teu ngeunang yeuh, datang. Paruk sasaranana lain pan. Tah eta teh meureun kudu sangareupaneun kitu teh. Terus deui aya permasalahan ukir. Jalmi ninggalkeun anak lalaki ninggalkeun anak awe, ninggalkeun incu lalaki teh anak lalaki. Aya nu ngadukeun majar teh ceuk Haji Asnawi maneh mah cenah pegat waris. Datang eta jelema ngobrol. Ngomongna kieu, lamun pegat waris dipegatkeun cenah beung dulur-dulur kabeh ku aing. Antara aing berarti pegat waris pegat jeung dulur. Pegatkeun cenah beungna ku aing. Saha cenah ngahukuman kituna? Aya nu hejak pendatang ka imah. Bener cenah kieu. Eh lain pegat waris sing teh. Teu sadarajat urang jeung paman jeung bibi. Lamun paman jeung bibi areueuh mah urang ahli warisna teh. Ngan ku sabab henteu sadarajat, jeung teh urang mah incu itu mah anakna. Itu henteu pegat waris henteu. Ari pegat waris mah sama sakali mun bibi jeung paman eueuh ge teu meunang warisan urang teh. Padahal mah aya kana bibi jeung paman eta teh henteu sadarajat jeung urang. Teu pegat waris lain kahalangan jeung teh. Nah, cenah ya teh pegat waris, bahkan jeung ku aing beungna. Kapan aduh kurang-kurang mah tetenya harapan ka itu rada riweuh. Aya deui jelema nu di paok pamajikanana. Ari paok pamajikanana teh lumeh ku salakina meureun pamajikanana teh diantep tara di isuah napakahan. Ari nang teh hubungan jeung laki nu sejen. Tah eta ngan tadi serahkeun ka salakin wawal. Ku salakin wawalna teh teu di atau ditolak, bahkan diancam. Aing mawani mual nyerahkan ke pemajikan aing. Komo katempona kadengena maka jeng kobogan jeng sejen. Tapi ke kiamah ku aing mau diserahkan. Kita datang di lemah. Dan mereka ngawin jeng awawena. Duh sinam titik kumah itu kia. Nah ku naon cendak tuh. Pernah itu kumah bapak buah salah pilih. Itu terus mistuka harti cendaknya etak. Nah kumah ngan hayang mondok kungkul. Lain osok mondok macing teh. Ini hayang mondok bebarengan cenah itu ari kisuhun apakah lapor datang atuh ka pengadilan. Daya babna kibaya tempatna. Kumah jawabna panabdi mah cenah kawinan kawin jadul cenah ka kungkulna. Teu gaduh surat nikah cenah itu. Oh hampir kampung sebuah sadir deweta. Kumah aritos gitu. Ayeuna ngentah pasah.
pasah kemana datang ke pengadilan dia tadi oh si kebelah tu buat surat tu masalah oh dewa tak bingung deh datang kaki tadi bereskin kumaha teman tanya penyampak masalah nak ribu dia tak aduh kumaha ya wah harus pasah hitung kita tumidah cerita kawin tadinya dikawin kendoi musbab pidahna jol teh lalaki nanti ulah mau bedong deh tak yere deh kaima assalamualaikum salam jujun yere jolong panto teri tidak hasuk deh aduh rek mencir di wadah jolong aja ngan untung nah itu si salaki anu tihalati gus buka di pemajikan jadi nyalung berhenti teman teman gus buat pemajikan jana bejana wani wani kia susah itu ayah cik bejana gitu lain aisa alus nama itengnya ulah sep nyiksa batur dan mengurang disiksa ku batur maldaik merim ulah nyiksa batur atau lamun mana gus tetanggung jawab kena jadi pemajikan hartina poro-poro nyitakan ilmuwan maraban jeng makian gengis itu pemajikan gengis itu suka untung jeng itu datang ke pengadilan oke kudu nama datang ke pengadilan yang gak pasah untung nama gitu ayo napan aja nak gengis boga pemajikan yang udah ngangkir pongan sana ambak sajero di pikum ku abdi jeng kelainan nusajen atau pan merikunan nak tetang jawab pan gambaran rumah tangga ini seperti meong jeng lewung ya jalama tidak karena lewungnya rata-ratanya di lewung ememan di syun itu di karek diwato kipan udah ini ya kalau ener-eneran udah jalan-jalan lewung syun syun apa syun emeongan terus deh lamun meong cicing di lewung bakal dikasihkan tapi lamun meong keluar di lewung pada morok eh kalau mau rumah turun lewung oh meongan pada ngapunan pada ngebapan teh itu pada muka. Taina lamun lalaki geus tanggung jawab ka pamajikan, otomatis pamajikan ka mana ae meureun bewasna nya. Yaitu lamun geus dibukbak leuwungna pasti meongna kaluar. Lamun meongna kaluar pada moro ditu. Tu mantak kudu caricing, istri mantak ditas kunu ilaiha teh tah kudu puguh pambalikan nya ari geus buka pamajikan mah ngaranna ge pamajikan. Maji teh, maji teh isi makan tempat balik atawa waktu pangbalikan dina jaya jiwu majian-majian tempat pangbalikan nah gitu jadi kumaha saatosna kitu kuduna mah ulah nyiksa batur ulah rumasa jadi lalaki ulah rumasa maneh keur mura ulah rumasa keur jajang batur teh ngareseun teu ngeunah kuduna mah diberesan ku sorangan moal teu teu kareh rage panjang teh masalaman teh sumpah aya apa anu kieu teh kumaha cik mata kudu ngaraji ge cing teh atuh eta ngaji mah hese geuning yang puas ka batur tapi dina nyatana aya jalan keluarna syukur permasalahan perusahaan di lembur anu sakira-kira lamun teu diberesan mata riuh teh dan riuhnya mata santri teh lain ukur supaya jadi kiai kajeng dititah ngapalkeun nyebutkeun teh cenah eh, naon saya tengah palkan je lah, tengah palkan jadi kiai jadi sebalik macam tu. Ngomong nanti. Atau tunggu nanti budak putar daik ngapalkan ke jadi tu daik, jadi ku itu. Ah, ya dia menyebutkan tunggu tunggu tengah palkannya seloba kiai itu cina gay, seloba tu ini. Yo, nunggu saya jarak di kiai, ini rek parah, saya tengah starolot. Lama terik digantian kemana rek usaha. Dan kalau nanti sekolah, masih ke fakultas luar negeri, mau jadi kiai mau. Cok, ayo wah, jelema lulusan sekolah ke luar negeri, lulusan di Amerika, di Eropa, jadi tuh balik nak ada jadi kiai, ayo wah. Tuh ayo jadi menak kan gitu mah. Ari jadi menak teh pan ukur 10 tahunan meureun. Ari jadi kiai mah pan eueuh batasna nih ya. Cok, nu ngarudag-rudag sekolah, beak sawah, beak tanah, ubuh hari kongkorong mah dijerwal, hayang sina jadi pegawai negeri. Mau baru ukur ngan saukur ngaraih gelar ngaraih kedudukan sanajan anu lebih ke baru gak gelar baru gak kedudukan oke ngan saukur 10 tahunan nge 10 tahun siap masa jabatan balik na saru aja ngerakyat saru aja nuti sekolah saru aja nuti bebeakan anaman tapi pasantren
Sok sanajan pesantren teu ka mana-mana oge asalnya an di hiji pesantren ngaji menang ilmu balik ka lembur jadi kiai. Jadi kiai lain ngan saukur 10 tahun boro-boro masih kana hirup geus maot oge masih kana dibaca-baca. Tah eta ilmu agama, ilmu warasatul anbiya. Jadi nu kadua, tugas sepuh kana janten putra teh nyaeta ngadidik murangkali sina bogeun ilmu agama, sina wauheun, sina terangan saha nu ngadamel urang, kudu kumaha urang kana ngadamel urang. Jeung keur kumaha ayeuna jeung rek dikamanakeun urang. Sadayana manusia diciptakeun ku Allah dibagi dua kelompok. Walladzi khalaqakum faminkum kafir wa minkum mukmin. Allah ngadamel anjeun sebagian kafir sebagian mukmin. Jelema kafir kaituna bakal dikanarakakeun, mukmin kaituna bakal dikasurgakeun. Sok kantun pilihan. Balik anu sapopanjangna pangbalikan urang mal balik deka di umah. Geus nepi ka ditu mah mun teu ka surga ka neraka. Tah sareng kana mun geus ka surga moal balik deui ka mana-mana, matuh balik ka dinya. Terus deui lamun ka neraka, lamun jelema kufur bari maksiat, moal kaluar tina nerakana. Jelema mukmin kan kacek bobolokot ku dosa pasti bakal dikanarakakeun heula ngan leuwih-leuwih oge bakal ka surgakeun. Mukmin tah. Maka kantun pilihan. Namun cenah dirinya waktu Gusti Rasul Mi'raj ditinggalikeun ka neraka. Eta di neraka teh seseueurna kelompok istri. Kamari istri pinarakaeun teh. Tah seseueurna teh istri. Naon sababna lantaran istri mah pinarakaeunna gara rampang. Nararempel. Sabab istri mah barang pecah, barang antik. Boro-boro dina lebah lain salatna keur dina salatna ge beda jeung lalaki. Pangan istri mahnya oratna sapujur badan. Lamun dina netepan dikecualikeun pamenteu sareng dampal panangan. Ah, kana dampal panangan harupna sareng tonggongna eta teu kalebetkeun orat mun katingali eta teu naon sah salatna. Ngan nu disebatkeun orat sapertos sanes pamenteu sanajan rambut sareng kuku eta teh orat. Mun keur salat katingali rambutna sanajan kudu salambar dua lamar ka hareupeun pamenteu eta teh sah salatna. Matak boro-boro kafir nu tara salat mun sok salat ge kadang-kadang teu kana sareng aturanna mah jadi teu sah salatna. Sedangkan nu bakal dipariksa keur istri cenah jaga di kiamat teh awwaluma tuhasabul mar'atu yaumal kiamati as-salatu wa huququ zawjiha. Awe nu bakal dipariksa pangpayunan poe kiamat teh salatna. Nyi sok salat tara tara alungkun. Nyi sok salat tara osok pariksa salatna. Aing teh aya buuk ka hareup teu katuruban ku mukena. Salat si salat tapi teu sah. Hanas ku hanas alungkeun deui tah. Kudu beres nya mata kudu ngaran haji. Istri pamegat wajib talabul ilmi. Beres tuh. Boro-boro nu tara salat. Tah teras dina urat luar ti salatna istri benten sareng pamegat. Ari lalaki mah pan dina salat oge nya. Sakumaha patokan urat pamegat boh nu merdeka atawa abid sarua. Asal katuruban antara bujal jeung tuhur salat di masjid atau di imah wae jadi tarbah uratna ngan kacek meureun lamun henteu di baju teu di kaos-kaos acan lain henteu sah salatna ngan teu sopan itu sok aya geuningan lamun urang sapertina ahli sunnah wal jamaah dina bade netepana teh sikut nganggo tob pokoknya nganggo sorban nganggo peci. Pamrok jeung jelema Islam keneh ngakuna tapi pamandegana teh beda jeung ahli sunah wal jamaah. Rek naon rido-rido teh cenah salat teh di kopiah, di sorban, di nanaon segala. Manehna mah make safari. Da salat mah cenah ora talaki man teu bujal jeung tuhur. Ngakuna teh siling we make safari cenah teh. Geus elan teh naon baju jeung kaos teh make contoh ge unggul. Aya salah kada sapuratina nutupan urat mah sakitu ge cukup. Ah kitu-kitu teh mah teu sopan cenah. Kitu ngomongna teh. Oh, kaum ahli sunah wal jamaah kasopan santuna hormatna bahkan diatur ku ulama fuqaha sunat urang teh make tamu
make ridaknya, make solendang, make sorban, ta'amuma atawa disebut nana teh tatolus, tatolus mah tak seperti sorban dikekeun, diturunkan karena sirah, atawa de ta'amum sorban nanti udengkeun, dibulatkan di nasirah itu ayah pencer katukan, ayah ridak ridamah sawareman ditumpangkeun geuni. Itunya seperti sorban ditumpangkan karena tap-tap terlidak. Allah suruh Syekh Nawawi Banten nanya sunat nak make kudu ayak menumpang dina tap-tap kurang. Mun urang gaduh acuk teh atau gaduh sinjangan dua-duana. Nu hiji dianggok nuruban orat antara bujal jeung tuwur. Nu hiji deui ah disangsangkeun karena tap-tap. Eta teh sunat. Tah kantana misalan ayeuna sunatna urang ngamulidak. Kanggo sorban dina netepan ditumpangkeun tek dina tata katuh atawa dina tata kencak eta sunat hukumna.